percintaan teh sakieu-kieu teuing PDKT asa nu jadi. Ngaran-ngaran PDKT wan kadang urang bogoh manehna teu bogoh, kadang manehna bogoh urangna nu teu bogoh. Terus kumaha itu gitu? Keun kalem, mungkin suatu saat pastilah aya hiji awewe anu bakal ngaturan dina kaayaan nanaon, anu bakal ngarti kumaha posisi urang, anu bakal marengan kepikeun ka menuju halal. Heeh tah aja.